nyenak acuh sutra anu kandel atau napi mantel nya di Syam sae cenah gitunya di Suriah. Falau ba'asta ilaihi atuh sugan weh cenah Rasulullah anjeun atuh ngutus hiji jalmi fa akhadta minhu saubaini nasiatan ila maisarah. Sugan we atuh anjeun ngutus hiji jalmi ka manehna anu ngagaduhan mantel eta sangkan nyandak heula dua acuh nya engke dibayarna gitunya dicicil kredit muncul urang mah gitu. Fa ba'asa ilaihi akhirna nya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nya nadunan ka hoyong istrina Aisyah gitu harita famtana'a tapi jalmi eta alimun gitunya transaksi jual beli sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akhrajahul Hakim ngariwayatkeun Imam Hakim wal Baihaqi sareng Imam Baihaqi wa rijaluhu thiqatun nya rawi-rawina kuat rawi-rawina sahih biasa dianggo. Nah, hadis ieu kaitanna nya ieu ngeunaan transaksi kredit atanapi nyandak heula kitu nya. Kamari mah artosna heula, ieu mah barangna heula. Kamari mah manjer ku artos, ieu mah barangna heula nyandak heula. Eta ge sami kan al-qardu istilahna mah nyaeta pinjam meminjam nambut heula, tapi dibayarna cek paribasana dicicil gitu. Atanapi tiasa eta ge arrohnu gitunya gade nyandak heula gitunya nitip barang engke dibayarna dicicil sami sistemna siga gitu. Tapi nah fulanan di dieu satos ditinggal dina kitab syarah hadisna hadis nu asli nama aya panjang sami gitunya ieu teh jalmi Yahudi nya tatanggi nya atanapi nu masih kene di sabudeureun Madinah manehna teh kacida peditna jalmina teh nu kahiji. Nu kadua jalmina teh hasud ka Islam utamina ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Namina teh saja sehalik gitu saha lah gitu ilang deui simkuring. Tadi dibaca dina syarahna teh. Tah jalmi ieu teh memang ngagaduhan hasud ka Rasulullah. Tah harita jalmi ieu memang gitunya di antawisna pakasabana teh dagang gitu. Dagang biasanya kan sistemnya barter ya gitunya di daerah Arab mah kapungkur gitu. Sistemnya barter kadang-kadang nya artos di artosan kadang-kadang sistemnya barter. Mantakna kan terkenalnya barter antara korma jeung korma kamari tos diuningakeun nya ngeunaan bab eta. Da sering siga kitu di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tah manehna teh harita gitunya ngagaduhan sababaraha acuh anu sae dan memang manehna icalan sami gitunya mantel anu sae anu di Syam terkenal Syam mah gitunya produksi acukna atanapi mantelna sararae gitu. Harita kabita Aisyah teh gitu. Hoyong acuk eta gitu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akhirna gitunya nadunan ka hoyong Aisyah eta ngutus hiji jalmi sangkan nyandak heula acuk tapi kulantaran jalmina memang nyimpen hasud anu ageng ka Nabi Muhammad ka Islam nya tuluy manehna memang pedit aslina gitunya tara mere gitu. Nah, akhirna manehna nolak ngeunaan bab ieu. Malahan cenanya manehna ngagaduhan hasud dina hatena gitu nu diucapkeun ku manehna tah cenah. Moal bener cenah gitunya transaksi jeung Muhammad mah cenah tara dibayar pasti ngarugikeun urang tujuanna teh kitu gitu. Akhirna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dina hadis asli nama nguningakeun gitunya teu aya moal aya maksudnya Nabi Muhammad moal pernah aya maksud ngancurkeun barang batur malahan gitunya simkuring insyaallah saur Nabi Muhammad kaula geus terkenal ku bab amanahna insyaallah bakal ngajaga amanah kasing sahawae oge gitu. Dan dina hadis ieu saur para ulama nu kahiji kengingna transaksi sareng non muslim teh janten masalah. Janten transaksi sareng non muslim bab pinjam meminjam bab jual beli teh janten masalah mangga gitu. Tuluy misalkeun itu bab didamel ka non muslim kumaha teu janten masalah mangga gitu teu sawios. Janten
mangga teu sawios, tapi sakali deui tetep urang lamun misalkeun aya persaingan ekonomi di dinya mending keneh ngutamikeun anu muslim gitu. Tetep batasana siga kitu dina Islam. Lantaran naon? Al-wala jeung al-bara kasatiaan dina bab duduluran, dina bab kapamimpinan, dina bab dulur deus eta kudu dikaitkeun jeung akidah. Gitu nya, al-wala jeung al-bara model milih pamimpin, tuluy milih dulur deus babaturan pisan, tuluy misalkeun gitu nya bab bisnis tapi anu bakal aya madorot jeung manfaatna ka dituna pikeun umat Islam tah diheulakeun, wajib ngaheulakeun anu saakidah gitu. Tah kamari kan kitu nya, gitu nu rame dengan al-maidah teh gini nya 2:2 4:11 gitu nya. Dan memang aya dasarna dina Islam al-wala jeung al-bara terutama bab kepemimpinan eta wajib nya dina dasarna dasar akidah. Gitu. Dan sakali deui nya tapi dina bab jual beli mah tah eta sawios gitu. Tuluy anu kadua saur para ulama ieu nunjukkeun barang anu dipinili ku jalmi non muslim hakikat aman atau najis gitu. Contohna kantosnya aya hiji sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam orang Yaman manehna teh tatanggana teh eta teh jalmi Yahudi jeung Nasrani. Tah Nasrani na teh terutami terkenal sok tuang jeung barang leueut manehna tetangga manehna nya sok tuang jeung ngaleueut nya daging anu haram, contohna punten daging babi gitu nya, tuluy arak, khomer, tah manehna naros ka Rasulullah. Ya Rasulullah simkuring kedah kumaha? Cek Rasulullah sallallahu alaihi wasallam cukup we diwasu sakali gitu. Dan mun uninga memang dianggopna kanu barang-barang anu haram gitu nya, tah eta berarti kedah dibersihan. Tapi lamun sadidintena uninga urang manehna tara nganggo barang nu haram teu sawios mangga we da hakikat asal nama tetap suci. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngalakukeun transaksi sareng sababaraha Yahudi ngajak ieu jadi contoh pikeun umat Islam engke kapayuna bisi aya anu ditakdirkeun manehna disabudeureunan teh non muslim. Tapi manehna misalkeun nyaba nya ka negeri deungeun gitu nya tuluy disabudeureunna teh teu Islam hungkul seseueurna non muslim kumaha tah seueur contohna ti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kenging transaksi kenging muamalah tapi sakali deui bab al-qardu mamut. Lajeng hadis nomor 878 tah di dieu mah nembe ieu pembahasan Pak Iwan kamari gitu nya ngeunaan bab gade. Nah, hadis nomor 878 an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala hiji hadis nu sumberna ti Abu Hurairah anjeunna nguningakeun qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sasauran az-zahru yurkabu binafaqatihi idza kana marhuna. So Rasulullah nya tonggong hiji hewan nya binatang anu digadekeun manehna kenging ditaengkan tapi nya kudu dibayar sewana. Kedua, walabanu dari yushrobu binafaqatihi idza kana marhunan. Tuluy binatang ternak nya eta kenging ya misalkan binatang ternak nanti digadekeun gitu. Nah, digadekeun urang kenging nyandak susuna asal dibayar susuna eta gitu. Jadi barang gade sakali deui kenging dianggo kunu anu manehna nya digadekeunana ka manehna gitu nya kenging dianggo kenging asal tetep dibayar sesuai harga yang wajar gitu. Mun misalkeun binatang gade nate sapi gitunya atanapi domba aya susuan gitunya ngahasilkeun susuna manfaatkeun tapi ke angger kudu dibayar susuna dumasar karena hargana nu wajar harita gitunya di zaman eta. Mun misalkeun punten tiasa ditumpakan model motor gitunya atanapi mobil atanapi bumi tiasa dicicingan aya batur dulur atanapi nu ngagadekeun ka urang saha weh gitunya
ngagadekeun ka urang lantaran misalkan 32 artos peryogi artos kees arita kene tah mangga cenah gitu digadekeun dititip we ieu mah gitu motor mobil mangga cenah gitu urang biasa nganggona tiasa asal dibayar sesuai sewana gitu. Lantaran naon intina sakali deui nya eta teh keur nambutkeun kan urang teh gitunya jadi kan eta teh nu nambut gitunya tuluy urang nambutkeun intina mah eta we da silih nambut ngan eta teh ngagadekeun barangna sebagai jaminan ari barangna nu saha nu itu keneh tetep gitu jadi antawis nambut nu nambutkeun nu nambut jeung nambutkeun jeung nu ngagadekeun sami sabaraha hakikatna gitu ngan anu ngagadekeun mah nitipkeun jaminan gitu istilahna dina Islam anu nambut jeung nambutkeun duanana oge sakali deui nya gitu boh anu misalkeun nambutnya boh anu nambutkeun duanana teh tapi aya transaksi anu teu kenging cik paribasana aya syarat-syarat di luar eta contoh mun di langkungan gitu nya teu kenging nyandak manfaat ti dinya lantaran eta jadi riba gitu teu kenging jadi sakali deui nya lamun aya kaleuwihan tina bab nambut menambut eta disyaratkeun deui gitunya sok digadekeun ka urang tapi ku urang dipake motorna sok digadekeun ka urang bae ku urang dibayar ieu gitunya misalkeun 10 juta imah eta gitunya ditambutkeun ke maneh mayarna dicicil tapi ku urang dipake imahna eta teh riba lantaran naon aya kaleuwihan kan gitu tina pembayaranna mah sabenerna da sabenerna mah kan artos si barang nama eta mah masih keneh nu jalmi anu ngagadekeun eta gitu. Angger lamun misalkeun urang bade nempatan bumi eta nya kedah nyewa we gitu dan tetep eta mah masih hak milik nu itu dititipkeun ka urang teh kan unggul barang jaminan unggul gitu. Kedah diuihkeun secara utuh tetep. Lamun misalkeun urang nganggo eta misalkeun mun kontrakan ayeuna 500.000 berarti urang teh geus mensyaratkan lebih dari pinjaman teh 500.000 sabulan. Berarti eta teh lebih dari pinjamanana berarti riba gitu teh kenging gitu. Dugikeun ka aya istilah kan jatuh tempo eta kan hanya bisa 1 tahun 2 tahun jatuh tempo jadi milik urang tak uang perjanjian. Nah, teu kenging salarasna dina Islam lantaran tetep masih kene aya sistemna manehna gitunya dina Islam mah pemilik nama nu itu kene gitu nu ngagadekeun kene kumaha mun kitu ical barangna ical sesuai harga harita lamun berarti lamun misalkeun langkung tina artos anu ditambut ku manehna wihkeun deui gitu kan misalkeun manehna nambut artos 5 juta nitipkeun motor teh ternyata hargana 7 juta kan geus digatur tempo berarti ka ical gitunya ka manehna cenah 5 juta tong sadayana wihkeun deui nu 2 juta nama gitu jadi tetap gitunya langkung nama milik anu ngagadekeunana gitu. Nah misalkan lamun kirang berarti manehna utang keneh ka urang lamun misalkan manehna nambut 5 juta motor teh ternyata lakuna 4 juta gitu berarti gaduh utang keneh kan 1 juta tah berarti manehna gaduh utang keneh pun gitu jadi mangga eta mah kantun dibadamikeun we sistemna siga kumaha gitu. Jadi sakali deui bab gade sami keneh jeung al-qardu nya eta pinjam meminjam. Sistemna kan urang teh gitunya ngabantuan ka batur gitunya kan anu nambut eta teh ngabutuhkeun ari ayeuna dibeungbeuratan gitu. Tuluy ditahan barangna nepikeun ka teu fungsi manehna dek mayar ti mana gitu. Misalkan gaduh bumi hiji-hijina manehna nambut ke urang gitunya asalna disewa ku batur akhirna disyaratkeun ku urang sok asal kudu dicicingan bae ku urang gitunya manehna dek mayar kumaha kan eta teh hasilna teh tina eta gitunya kontrakan eta tapi akhirna gitunya kulantaran syarat anu teu pararubuh eta akhirna manehna gitunya keur mah gitu katimpa musibah namun kanu lain tuluy barang manehna digadekeun tuluy teu bisa dicadak manfaat lain ge atuh gitunya urang teh mantuan tapi eta mah usaha gitu kan nu riba teh kitu kan gitu usaha tina pinjam meminjam meminta keuntungan dina pinjam meminjam eta teh riba kalebet wa 'alal ladzi yarkabu wa yashrabu an-nafaqah ieu jelas Rasulullah pikeun nya barang anu digadekeun anu ditaekan anu dicandak manfaatna wajib aya nafaqahna maksud teh
pembayaranna secara wajar gitu ya. Dan wajib tetap aya pembayaran secara wajar karena barang eta lantaran barang eta hakikatna can milik urang lantaran hakikatna balangna milik nu ngagadekeun. Rawahul Bukhari ngariwayatkeunna Imam Bukhari. Jelasnya terus banyak penasaran. Mangga mohon. Berarti lamun dina realitasna kan Terus abi nyanak contoh kieu teh. Abi nyanak motor ya, alisinnya. Itu kan otomatis kan peraturanna. Misalnya 3 kali nggak bayar otomatis kan motor diambil lawan. Kita tuh udah tahu gitu, tapi memang tidak punya keinginan untuk berlaku tidak jujur. Pada kenyataannya ekonomi terpuruk, terus barang kacanap, orang benten dosa dalam keadaan itu. Udah tahu kan peraturan itu. Kali leasing lagi dosa gitu. Ya dan sistem leasing kiwari mah kan gitunya nyapuntetnya lantaran eta mah nambut artos lain nyenak barang gitu. Jadi urang teh eta teh nambut artos tuluy urang nyicil artos deui da barangna mah eta mah lain leasing gitu nya cepari pasarna mah eta mah anu bang da bang eta mah gitu mayarna oge gitu. Jadi sistemna kan gitu gitunya. Jadi punya nakal leasing na oge nyapuntennya memang aya sistem leasing di urang teh mantap ayeuna seueur lariba ge teh di Jakarta mah tos ngawitan sistem aya non nyenak barang tapi secara syariah tapi memang nya kitu cek paripaosna mah gitunya memang nyenak keuntungan teh sawios kredit nyenak keuntungan tapi hakikatna barang milik leasing gitu tuluy manehna cek paribasana anu nyicil teh ka manehna langsung teu ngaliwatan bank anu jadi haram teh lantaran ieu aya nambutkeun artos teh gitu nambutkeun artos jadi berbunga gitu teh eta nu jadi masalah nama gitu. Lamun misalkeun sistem kredit bayarna teh gitunya urang nyana heula tuluy engke dibayarna di kredit teh eta mah manehna mangga teh sawios siga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tadi. Tapi lamun sistem nambut heula urang kan hakikatna mah leasing mah urang nambut ka bank gitunya tuluy dibayarkeun ka si eta urang tuluy mayarna ka bank kan hakikatna mah kitu gitu. Nah eta nu haram mah teh kayak da dina akadna ge nambut ari nambut mah teh kenging aya kalewihan gitu. Lamun jual beli tadi misalkeun artosna heula atanapi barangna heula kenging aya kalewihan secara wajar mangga teh sawios gitu. Jadi mun misalkan urang gaduh barang ieu gitunya motor mangga bade diical gitunya mun kontan sakieu tapi lamun misalkan dicicil sakieu teh sawios da eta mah memang jual beli sanes nambut mun nambut haram teu kenging gitu. Jadi sakali deui kedah dibentenkeun gitunya ngeunaan rada kasar gitunya. Nah bab nikah jeung zina naon bedana sarua kan gitunya puntennya cek paribasana mah antawis istri jeung pameget gitu kan sami kan gitu. Nu beda naon niat hadis nu pertama teh eta kade niatna naon ieu gitu niatna naha urang teh nambut gitunya atanapi meser gitunya ta eta gitu. Lajeng nomor 878 jantan kadang-kadang sok kaliweuh nya ngeunaan puntennya bab nu kararieu teh gitu komo anu punten teu paham kanu agama nya sama-sama keneh atuh gitu ya saya pinjem ke bank dulu cenah gitunya sama bayarnya cenah puntennya asal 14 juta jadi 20 juta lalu saya ngambil langsung ke orangnya juga saya bayar sama 20 juta kan gitu geus sarua cinta gitu ngan nu salah teh beda dina bab transaksi cara namatakna kan dina Islam aya lima kaifa nu ditanyakeun di akhirat liman teh kulantaran saha kulan niatna terus lima gitunya kumaha gitunya ta eta manehna bab kulantaran naon gitu manehna kadituna tujuanna ta tuluy kaifiyahna geri taruh sadaya mantap kedah komplit lima kaifana kedah dumasarkeun aturan Allah jeung Rasul. Lajeng hadis nomor 870 eces. Jalmi anu ngagadekeun barang eta teu kahalangan ku ngagadekeunana tina pemilik aslina. Manehna tetep pemilik aslina. Jadi sakali deui teu katutup yuh laku teh. Kulantaran manehna ngagadekeun barangna ka batur dijadikeun jaminan angger manehna nu jadi pemilik barang. Lahu gunumuhu
nah keuntungan barang eta tetep keur jalmi anu ngagadekeun barangna pemilik aslina wa alaihi gurumuhu kitu oge lamun misalkeun barang eta ruksak atanapi rugi berarti karugian karuksakanna oge tetap ditanggung kudu jadi pemilik gitu. Jadi sekali deui nya taya langkung eces nya ngeunaan bab ieu bab gade tetep anu jadi milik barang nama anu ngagadekeun ana pemilik asalna. Rawahu Daruqutni ngariwayatkeun Imam Daruqutni wal Hakim Imam Hakim wa rijaluhu thiqatun nya rawi-rawina thiqat kuat illa annal mahfudha inda Abi Dawud wa ghairihi irsaluhu. Ngan cenah nu kuat mah cenah ieu teh hadis ieu teh mursal. Mursal teh nyaeta langsung di Abu Hurairah. Aya pegang. Nah, di dieu nya sakali deui nya ngeunaan bab kagaduhan barang anu digadekeun tetep jadi milik anu gaduhna nu awal nyaeta nu ngagadekeunana. Umumna diurang dina bab sawah jeung tatanian gitu nya biasa anu riweuh lantaran biasana umumna lamun jalmi ngagadekeun sawah kebon biasana tah eta teh biasana mah buahna teh dicokotna teh ku jalmi anu nginjemkeun artosna gitu. Akhirna makan itu manehna anu ngagaduhan sawahna manehna keur mageus nambut ada ratu karena itulah pokoknya mah gitunya anu tukang nyekek batur teh gitunya manehna akhirna nyokot usaha teh dina meminjamkan gitunya tadi Bang Emok teh ngan kamari Pak Iwata anu karena itu gitu akhirna tadi nu ngaruksak ekonomi teh gitu akhirna kan teu aya usaha anu beunghar semakin beunghar anu sangsara semakin sangsara geus teu aya silih ta'awanu alal birri wa taqwa geus teu aya gitu tapi wa ta'awanu alal ismi wal udwan aya siga kitu manehna silih bantu dina bab kahadean katakwaan teh geus teu aya tapi manehna nyokot keuntungan bab dosa jeung permusuhan akhirna kan timbul permusuhan tidinya antara kesenjangan sosial si kaya jeung miskin beuki jauh tuluy nah akhirna kadituna timbul weh kriminal gitu tindak kriminal umumna kajantenan ka jalmi-jalmi atanapi rakyat-rakyat anu tebih kesenjangan sosial antara si miskin jeung si kaya lamun misalkeun nya ditakdirkeun nya pun ternyata ieu hebatna Islam zakatna jalan tuluy silih bantuna siga kieu jalan nya sok da bakal setara lah cek paribasana insyaallah bener gitunya masyarakat kukituna bab kesenjangan sosial moal aya kriminal ge moal aya insyaallah gitu nya eta mah kabuktosan nya di zaman gitunya khulafaur rasyidin di zaman Harun ar-Rasyid nya di zaman Umar bin Abdul Aziz eta kajantenan siga kitu dina Islam gitu ya dan pariposna teu aya kesenjangan sosial lantaran naon lantaran amanah pisan antara nuluhur jeung nu handapna gitu nuluhur amanahnya dina bab jabatan jeung kakayaanana nu handap ge kitu lantaran naon saurut para ulama angger da bab kakayaan mah moal salilana kadang-kadang muter boa-boa nu beunghar nu minjemkeun teh engke mah manehna malik minjem gitu jadi ku kituna kudu silih hade tong nepikeun ka manehna nalika manehna engke sangsara dibalikeun deui kan balas dendam akhirna gitu boa-boa nu ieu itunya nu asalna nginjem jadi manehna beunghar nginjemkeun tapi nalika gitunya si anu baheula nu beungharna ayeuna jadi sangsara nya akhirna kan balas dendam dikitukeun deui we tuluy-tuluy moal aya beresna itu dina Islam mantap nu kitu dilarang di urang gitunya terus orang muslim anu orang ambil di Bandung nanti aya bab meminjamkan dalam bentuk emas terus ada saya ketika ditaruh siapa meminjamkan duit saya meminjamkan emas misalnya lagi dari namun dia kopi itu digagalkan emas emas bisa gram emas tapi kadang-kadang kita tinggal di sejiri emas tapi pengawas hukum harga misalnya harga emas 500.000 nah harganya 500.000 kayak namanya kami ke 450 tapi sudah nyicil 500.000 dalam bentuk uang di cash ke dalam bentuk uang dan simbah kumpulkan amat kayak
atas masyarakat bingung. Abi pada namun istilah di orang muslim atau karena tekan emas. Ya teman abi bisa pada namun ke kopi pun terbongkar. Soalnya si emas ya bingung. Ya karena ke kopi itu makaman gitu. Kopi tapi pada namun emas. Ya Instagram. Apa misalnya harga emas seberapa 500.000. Nah kopi itu kan masih kan artos harga emas 500.000. Kopi itu dipotong 15.000 ke mau 500.000. Pasti lebih rendah dari ini karena dari saya tapi nampilnya 450. Nah meskipun tapi kita bayar di kopi kan sesuai pinjaman kita sebenarnya 500.000. Kamu mungkin tak inti nama aya potongan gitunya. Nah gitu inti nama mun aya potongan dina bab peminjaman eta kedah jelas lah gitu. Nah eta teh dina ujroh teh maksudna kanggo padamal teh cek pariposna biaya administrasi nya atanapi misalkan memang gitunya manehna teh gitu eta kudu jadi syarat gitu geus umum diurang punten nya mun aya pinjam meminjam gitu atanapi mun misalkan cek sim kuring ge kamari meunang bantuan da geus teu aneh gitunya kudu aya mere jang pejabat teh tah lamun siga kitu eta disebutna gratifikasi haram tapi lamun memang eta bab biaya administrasi teh janten masalah sawios gitu jantan kedah dibentenkeun deui carana nu kitu oge gitunya lamun misalkeun eta ujroh teh gitunya biaya administratif teh jantan masalah tapi lamun eta gratifikasi gitunya tak eta masalah gitu teh kenge haram hukumna gitu jantan nu kararitu teh nya diurang kadang-kadang geus jadi budaya gitu tah ge diuningakeun dina hadis salajengna nya ngeunaan bab anu kararitu gitu engke aya dan jelasnya dina bab pinjam meminjam mah sakali deui nya dina bab gade menggade mah diusahakeun tong aya kaleuwihan terutama dina bab gade menggade atanapi pinjam meminjam artos gitu nya mun misalkeun kaleuwihanana engke disebutkeun dina hadis nu terakhir eta disebut riba teh kieu. Lajeng hadis nomor 880. Tah maka balikan tadi an Abi Rafi'in hiji hadis di Abu Rafi' anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam istaslafa min rajulin bakron. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kantos nambut hiji onta anu ngora ti hiji jalmi. Jadi onta anu ngora kantos nambutnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hiji pemuda ti hiji jalmi. Faqadimat alaihi ibilun min ibilis shadaqah. Nah, akhirna harita kantosnya aya nya dihadirkeun nah dicanaknya ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sababaraha onta tina onta sedekah onta zakat maksudna teh gitunya aya nu zakat kan onta dina ternakna dicanak aya bagian kanggo Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kan gitu tah akhirna saur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam eta punten cenah bagian abdi nya fa amaro abarofiin an yaqdiyar rajulu bakrohu jatah sim kuring tina bab bagian zakat eta tah anu rada kolot kemarin kan anu ngorak gitunya anu ngorak mah gitunya murah kene ieu mah rada kolot geus jarag jag gitu faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam gitu anu di robahian teh 7 tahun kaluhur lah kami telepat faqala Rasulullah sallam atihi iyahu keun bios pasikeun we ka anjeunna gitu fa inna khiyaron nas ahsanuhum qada'an lantaran jalmi anu paling hade di antara manusia nya eta jalmi anu manehna malikeun nya tina nambutna teh ku cara leuwih hade gitu. Jadi lamun misalkeun niat anu tulus tina anu ditambutkeunana nya manehna gitu mere kalangkunganana teh sawios tapi lamun tadi tah geus jadi jalma geus jadi biasa eta mah gitu jadi umum kudu dileuwihan we gitu siga diurang kan gratifikasi nya ngaleuwihan tambutan tuluy misalkeun mere nya lolongkrang pikeun izin perizinan dilancarkeun padahal kan perizinan aya geus gratis adayana tapi lamun teu kitu gitunya da moal dilancarkeun siga sim kuring kayaknya di pasantren gitunya kamari aya bantuan cenah simba gitunya kanggo bab operasional di pasantren pembangunan sok syaratna tong aya potongan lamun aya potongan batalkeun
lamun aya nyuap ka ditu nyuap ka dieu batal efek teh da keukeuh we gitunya di telepon gitu. Ieu cenah punten cenah proposal teh tos katampi cenah gitu kan aya sabaraha hiji nu kirang mangga bade dilengkepan cenah atanapi ku abdi dilengkepanana apa mitiasa mah mau mangga cenah gitu. Hanya kedah iya we cenah uningan lah jeung kitu. Nah, intina mah mental we gitu. Akhirna mah oh punten teu tiasa gitu. Kami misalkeun ku abdi dilengkepanana kumaha moal cenah moal dugi cenah. Akhirna mah kulantaran nya di pasantren nolak gitu nya bikin mereka manehna di SSC ku manehna teh moal dugi waktosna cenah gitu. Akhirna mah nya tos bios we. Akhirna mah gitunya dibatalkeun dina administrasi dia tinggal cenah dina RAB na teh aya tanda tangan padahal dina proposalna teh aya tanda tangan di akhirna teh kan RAB na cenah dihandapkeun RAB teh kudu aya tanda tangan jeung cap resmi cenah. Naon we diakalan gitu sangka naon sangkan mere gitu. Da geus umum di urang masih kayak gitu tah nu kitu mah tetep haram hukumna. Jadi sakali deui nya bab mere lamun misalkeun di nya cik paribasana ditarget atanapi tos dibiasakeun siga kitu haram hukumna lebetna riba gitu. Terus lamun misalkeun eta mah karidoan tina anu manehna ditambutkeun artosna gitu nya manehna nambut artosna tuluy manehna pas malikeun hoyong ngalangkungan eta sae. Lantaran eta jalmi anu paling hade di antara manusia. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lamun misalkeun dipasihan atanapi ditambutkeun hiji barang hiji hartos nya Rasulullah masuk malikeun teh ku cara anu langkung sae gitu. Hadis nomor terakhir nomor 880 hiji. An Aliin radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sasauran kullu qardin jarra manfaatan fahuwa riban. Setiap pinjam meminjam atanapi misalkeun tadi magade menggade gitunya tuluy manehna nyanda kalangkungan ya nyokot paedah gitunya nyokot kalangkungan leuwihna dina satiap pinjam meminjam eta maka hakikatna eta teh riba jelas. Dan di dia ketegasan Nabi Muhammad SAW sangkan naon sangkan manehna tetap murni ikhlas mantuan batur teh bener-bener karena Allah lain kulantaran hayang keuntungan lain kulantaran hayang ngabeungarkeun di diri lain kudu dipupus eta teh gitunya ti kiwari nya ti urang gitu ngeunaan bab nu karang itu teh urang mantuan batur teh leres-leres kulantaran niatna kulantaran Allah. Tong aya istilah puntennya gitu kelangkungna ieuna ituna akhirna tak ieu nya Indonesia terjerumus dina jurang riba gitu. Ti mimiti tingkat negara gitunya nepikeun ka tingkat anu laleutik rakyat laleutikna geus digebruskan kabeh kanu riba. Negara gaena nya geus 40% dina ADB na gitunya 6.000 triliun leuwih gitu. Utang lagi kabayar teh moal. Bisa kali deui nya jelasnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dina bab mantuan batur kedah diniatkeun pikeun Allah Subhanahu wa taala. Mandak jelasnya dina hadis nu kamari dina awal tadi kusimpurin dibuka deui nya ngeunaan bab pinjam meminjam niatkeun anu bener gitu dina hate insyaallah pasti dibantuan ku Allah Subhanahu wa taala. Tapi lamun misalkeun niatna urang ngaruksak barang batur atanapi hayang ngarugikeun batur pasti dibalikeun ku Allah Subhanahu wa taala dicabut keberkahanana atawa memang dihancurkeun hartana. Duanana sami dek nambutkeun atanapi anu nambut sami duanana kudu kulantaran hayang ngabantuan nya jeung kulantaran niatna kulantaran Allah Subhanahu wa taala. Sakitu panginten nu tiasa dibahas dina kesempatan ayeuna insyaallah urang lajeng deui dina mingguan payunna kana bab anu salajengna. Aku qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.